Si terup, si itu air. Dan terup itu sebuah terup itu merupakan pohon. Oh, sai terup. Ngaran Sinang Hurip itu tadi nama anu asli nama si terup. Tadi batas ku iya. Daru kau ni, untung ni kita tinggal kano. Oh yang kau, kano di rumah mana? Segar teh botol botol heran apa nak segar gimana ya. Selamat berjumpa lagi pemirsa bersama kami channel Sinang Hurip Online. Ayeuna urang keur nuju ka kawasan perkampungan Sinang Hurip di lebah luhureun Sinang Hurip, nyata pasawahan anu arana pasawahan Hulu Citeureup. Hulu Citeureup, lamun diartikan kan bahasa Indonesia, berarti hulu itu kepala, Citeureup itu ci, air. Ci itu bahasa Sunda, jadi lamun di bahasa Indonesia kan air. Ari Teureup, dalam bahasa Indonesia, Teureup itu pohon. Jadi sejenis pohon yang ada buahnya, namanya kalau di Sunda arana teh terup. Ini jalan dengan lintas jalan pintas, jalan pintas berkalung, bisa asup di ke jalan utama anu tadi. Pemirsa,
anu tadi disebutkan ulu citerep teh nyata iya. Ulu citerep berarti aya makna naoge. Nyata ulu citerep anu tadi disebutkan ya. Ulu itu kepala, cei itu air, dan terep itu pohon, sejenis pohon, pohon terep. Cek bahasa Sunama. Jadi mun di bahasa Indonesia keun teh ieu teh sumber cai anu holna tina tangkal terep anu baheulana di dieu cenah aya tangkal terep di handapna teh aya biji cai jadi sumber cai di bawah pohon terep jadi dinamakan hulu citerep. Nah hulu citerep dijadikeun lembur anu asal mulana sindang hurip teh tah anu ayeuna sindang hurip kampung sindang hurip tadi nama aranna teh citerep tan asli mun teh ari tanggal tatanggalan teureupna mana tanggal teureupna mah geus tinggal cerita wungkul berarti mana hulu teh tah ieu anu baheula di dieu aya sumber cai ayeuna masih aya keneh cai mun teh saya kalau mau dibersihan mah benar-benar sekarang jadi tanggal terup nembus sewa cuman saya masih ayak kalau itu tapi nya aran aja masih tapi kaya nak anu gus ganti mah yang tak kampung Nawungkul anu asal tadi nak kampung anu ayah nak kampung Sinangurip desa Sukadana nah tadi nanti aran nanti citerup Kampung Citerep. Bahkan cekolot baheula mah Desa Sukadana teh tadi nama cicingna di Citerep. Ayeuna pindah Sukadana mah nyata babakan itu teh tadi nama. Aduh tuh Sinang Hureup. Nah, eta lembur Sinang Hureup pemirsa. Di hanapeun eta tah hanapeun sawah. Aya ngalegok, aya kampung Sinang Hureup. Nya anu jumlah wargana lumayan loba. RT-na aya 3 RT. Aya 3 RT, 1 RW. Baheula, berarti maksudnya ieu baheulana teh lembur atuh kumaha? Ieu teh lain lembur, baheulana ari lembur mah itu Sinang anu ayeuna Sinang Hureup teh tadi nama lembur Citeureup. Ngarana tah citeureup eta teh nyokotna ti dieu. Ieu hulu citeureup ieu teh sumber cai. Jadi ka Sinang Hureup teh ka citeureup teh caina teh di ti dieu sumber caina teh. Berarti tadina teh ngarana teh ngaran Sinang Hureup teh tadina mah anu aslina mah citeureup. Tah dibatas ku ieu. Nah ti dieu ka ditu teh cenah walungan. Anu ka ditu mah masih aya keneh walungan teh. Tah ti dieu ti walungan ngidul Citeureup ti walungan ngaler Sukadana ti panghulana ngaran lembur tu Citeureup Citeureup ceuk kolot baheula jadi ieu teh perlu sih ku urang di kembangkeun ya cerita teh ameh perlu diketahui lah ku barudak-barudak ayeuna bahkan orang oge anu ayeuna ukur sakadar carita-carita di kolot anu jelas apal cerita nanti hampir-hampir geus arareuweuh gitu sebenarnya perlu sih kurang digali anu masih aya keneh anu saeutik-saeutikna apal di cerita eta teh aturanna mah kurang sebagai anak muda kudu bisa ngegali kudu apal. Oh, berarti sarita. Bahkan ieu hulu Citeureup oge ukur cenah-cenah teu jelas gitu. Teu bisa urang ngajelaskeun bener-bener. Kumaha cerita anu benerna, cuman itu mah ngan urang mireng dongeng-dongeng ti kolot terus diartikeun tina hulu Citeureup diartikeun kana bahasa Indonesia na nya kitu, bahasa Sunda na Citeureup. Ki arti Citeureup teh naon? Ah. Yang namanya artinya Citeureup kalau dimasukkan ke bahasa Indonesia ya tadi C
ci terep. Ci itu air. Dan terep itu sebuah terep itu merupakan pohon. Oh, sai terep. Jadi sumber air dari hulu Citerep. Jadi sumber, hulu itu sumber. Bisa diartikan sumber. Berarti baheula ayeuna ge masih dipake cayina teh. Baheula teh lemur itu maksudnya kalayan. Itu baheula mah lain lemur, maksudnya ieu mah sumber cai. Sumber cai keur kalemur itu. Kalemur sinang hurit. Kalemur sinang hurit, ari tadi nama sinang huritna nyaeta Citerep. Dicopot dina ieu. Nah, malah mah pemirsa ayeuna ge aya keneh tuh anu nararik cai teh. Anu nararik cai tuh. Itu cai itu paralon ditarik keneh ka lemur. Saeuna nya masih cai teh dieu sumberna. Jadi tapi ka ayeuna ge ieu teh masih digarunakeun ku warga cai teh dieu teh. Jadi saeuna mah henteu sampai leungit gitu. Ayeuna urang lanjut ka paling dia orang mapai-mapai bahkan di saluran oke masih disebutkan saluran Citerep arana nanti saluran air yang mengairi ke daerah Sinargali Kelapa Dua itu teh bisa mengairi berapa puluh hektar pesawahan. Oh orang itu begitu pemirsa. Nah, itu berarti arah ke mana ya? Ya orang arah ke Sukadana. Orang itu ya ada di hulu cai Sinang Hurit. Iya mah geus masuk perbatasan pemirsa itu. Sebenarnya mah perbatasan itu daya Walungan cenah baheulana. Jadi sabeulah ka dieu mah geus masuk Sukadana. Cuman maksudna kampungna gitu. Ari desana tetap Sukadana. Sinang Hurip oge. Cuman perbatasan kampung antara desa Sukadana jeung kampung Sinang Hurip teh nah ini batasna. Nah, ieu ngaranna teh Waru Doyong pemirsa. Waru Rugrug gitu tah pemirsa. Mana teh? Tah ieu tah ieu keur dieuneuk-euneuk. Oh. Waru Doyong eta teh. Waru Doyong. Asli emang ya, pemirsa tak Waru Doyong, Waru Rugrug. Nah, ieu ka dieu pesawahan, ieu ka dieu kebon. Bon sampeu data pemirsa tah. Nah, ya tarowongan oge pemirsa ya. Anu kurang lebih aya 20 meteran lah. Teu kunaon ditarowongkeun? An ieu teh ditarowongkeun teh jadi rawan. Antara di dieu gawir jeung taneuhna. Sering longsor-longsor gitu, jadi lamun teu ditarowongkeun si longsoran tanah itu bisa nutup panu saluran cai. Kucarana ditarowongkeun gitu, jadi si longsor-longsor teh henteu nutup katahan ku kucaran ieu. Itu pemirsa. Tah, ieu teh pemirsa tah. Cai. Ieu teh mun teu salah mah nyaian ka daerah Kelapa Dua, Sinargali. Ieu teh anu sok kitu jauhna dicokot ti Sukadana ieu cai. Ti Citerep. Ayeuna ieu mah ti Cibatur. Ieu mah anu di dukeut itu teh Citipung nya. Jauh atuh. Jauh ieu mah. Ah, itu tanggal buah salam, pemirsa. Bahula orang sok tertarik kalanya ngalah buah salam. Hari itu lubung naon itu bahur. Ah, itu mah Sinang Toreng. Oh, Sinang Toreng. Akhir terowongan tadi tah. Sekitar 20 meteran kurang lebih terowongan.
kata pare halus sih pare itu. Ya pare teguh sama pemirsa. Itu sawah mana ya? Wah, Sukadana ini. Sawah blok Sukadana ini mah. Anu lokasinya nyata pas di luhuran lembur Sukadana. Dengan suasana yang indah pemirsa. Udara yang segar. Yang belum tercemar polusi-polusi dari pabrik. Jeung kendaraan-kendaraan, ah di dia tempatna, kampung anu bersih, udarana anu sejuk, jeung pasawahan anu kermajena hejo, pasawahan anu kermajena hejo ngemploh ya, ieu teh kira-kira umur sabulan lebih, pare. Nah, itu makam. Makam Astana Jati. Tah itu tuh juga di situ arahnya tuh si Malela tuh itu teh. Tuh gunung itu teh gunung. Wah. Si Malela itu. Oh itu. Si Malela itu teh langsung bisa katanya Ciamis perbatasannya Ciamis. Ya. Antara Majalengka jeung Ciamis asupna teh. Oh, itu kan itu kan itu. Itu mah kan itu mah. Ciransa, Talaga. Semua. Oh. Si pegunungan anak. Balik itu mah gunung Ciremai kan kita tutup. Ku. Awan. Awan.